Aing sarape deh ah. Domba deh eh. Para beak deh ieu. Nyok karek balik gawe aing mah eh. Pagawean carekan eh kudu nu nganti si kehed aing mah. Para jeung beak deh eh tuh. Nepi ka kumaha eh. Kudu ngarit heula nya ah. Bur hujan geus alun kieu mah ieu. Nah, ayeuna mah ngarit heula mendingan ge. Ceu, dia ngarit heula ceu nya. Doi. Doi. Yo. Dia euy. Dia sekedang. Ka mana, Bang? Leuweung teu mawa jeujeur. Ah, kita aing bosan euy. Geus rada bosan, urang-urang anu mah. Ayo. Ayo. Ayo urang teh mana geus nyieun? Ayo atuh, tuh tingali. Ayo. Urek mah. Oh, bener euy. Ayo ayo. Urang ngorek lah. Ayo. Urek na ge mah weuh atuh. Oh, mantap. Mah aya jualan ge urek ieu mah. Gah. Komplit maneh mah euy. Wah, udah pangaresep. Uret palang teh aya mah ieu nya. Euy. Ayo. Moal gagal. Moal gagal, belut segede Sugan dolan nu segede. Menang. Ayo. Ngala cacing di ditu. Heeh, di ditu ngala cacing mah. Ah, aing capek-capek ge. Paksa we na belah mana jukut mah hade teh. Tah ieu cenah kamari teh asa aya di dinya teh. Ah, di dieu wae ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Ka ditu euy. Ka ditu. Ieu atuh. Tiga si Apus. Ngarit anjing. Urang jailan. Masuk. Isan batu, isan batu, isan batu. Menang ngababadan manehna mun can diasupkeun. Menang ngababadan manehna ieu. Moal teu nyeri cangke manggul lagi anjir ieu. Awas, urang urang urang. Ayo. Ah, cuaca geus tareh hujan deh, geus pris-pris kieu. Geus mah ah. Cukup ah, yang sapoeun ayeuna mah domba ngan sabaraha siki ayeuna ah. Oke, mah teh biasana euy. Nah, aja. Ya, aduh, anjing jadi sakit euy. Aduh, aduh, berat kieu anjing. Kumaha ieu teh anjing na teu biasana ieu jukut teh gehedena jukut naon. Tuh. Nepi ka teuas kieu ieu jukut na kumaha. Aing kakaraeun nyala jukut nepi ka kieu-kieu teuing. Maka heula sia teh nya berat sia teh. Gak naingkeun pisan domba teh sia. Sareng ge barabar mah ku aing kieu mah. Carape balik gawe jeung tuas deui ah. Teu ah. Palawar deui. Ayo teu ah carape kieu mah hujan deui. Si goblok eta. Kalakuan saha aja. Bata nepi ka paingan teuas aing manggul kehed teh. Aing mun apal jelemana si kehed teh anjing. Moal ieu mah ieu aya jelema nu geuleuh ka aing ieu mah ieu. Yang teuing saha ieu si kehed teh ieu. Paingan aing ripuh. Mun apal jelemana ku aing bor anjing sia aing. Yeah.